Ndek iraha urang datang ka paeh teu ngurusan batin. Terus-terusan urang mah ngurusan nini nini bengking bae teh tadi ge. Silaturahmi ngudag nini nini, dagang ngudag nini nini, ngameteran sawah ngameteran nini nini, ngaji urang mah hayang kapanggih jeung nini nini. Atuh seserian nini nini nya gincuna gede jasa. Ngacai deui ta nini nini. Ya Allah ya Rabbi, horenganan urang lamun dibuktikan kos komo Kangjeng Nabi mah. Kangjeng Nabi mah lewat neuleuh bangke embe. Cek Kangjeng Nabi naon eta bangke embe? Nu bogana resep henteu ka bangke. Iya tuh henteu. Urang mun dibere daek teu hayang. Dunia eta kos bangke embe. Nu bogana ge embueun teh ka bangke. Urang kuari lamun ngudag-ngudag dunia berarti urang ngudag-ngudag bangke. Urang lamun teu dikitu-kitu moal jadi norikoh. Urang mau norikoh teh boh justru hayang dunia. Kabeja ku batur torikot boh murid dikumpulkeun sia nu sugihnya ye. Ayo sumbang atuh mama ieu. Insyaallah. Yang tarekat teh teu paruguh kuari mah. Tarekat teh titah miceunan dunia nafsu jeung setan, endahan ngagugulung nafsu jeung setan.